Eh, jadi karunya ke bapak. Oh, karunya naon? Nah. Ya, empatinya tinggi gitu. Keren. Di balik sikapnya yang urakan, tetapi ada empati jiwa yang tinggi. Kasih sayang yang hebat. Ini teh karunya ke bapak. Oh. Nyeri-nyeri. Oh. Di rumah sakit tempo. Bapak teh dirawat, Pak. Eh, kita kenapa YouTube bapak ya teh karunya? Lah, Mang Kuis mah teu boga HP jadi teu bisa ningali. Ah, bolon. Lain bolongan teu boga HP. Lain turun manehna dibuka HP. Oh. Kita teh karunya ke bapak, kudu karunya maneh. Nya tuh karunya ai bapak teh abi teh kusaha? Kita ibu bupati. Nah, mana lo Pak Dedi? Tadi maju. Oh. Oke? Ya, sok. Itu, Pak. Nah, salah.